Percis okot sholat berjamaah, orang sholat berjamaah. Ketika orang deg sholat berjamaah, ayah kasihan, lamun kula sholat ke masjid, besing fajar sombong. Maka lebih bagus sholat keneh ke masjid jeung riya daripada ngabiasakeun sholat di imah. Mending keneh ngabiasakeun sholat di masjid, sanajan sieun jeung riya, ja sieun encan riya daripada sholat di imah. Kajeun keneh urang belajar berjamaah sieun jeung riya daripada sholat di imah. Kajeun ting batur mah ngomong terserah. Lah, sholat nyaho aing ge. Aing mitohanna di jero. Mereka menganggap kita sholat karena ada mertua kita dalam masjid. Eta teu masalah mang, mending sholat bae. Kajeun teuing diomong kos kitu. Sedangkan ku ari mah jelema kadang-kadang ka masjid geus teu dararaekeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal'aqibatu lilmuttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Faya ayyuhal hadirun, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Kama qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun alayh. Puja puji urang sami-sami panjatkeun kepada Allah Rabbul Izzati. Salawat salam tercurah kepada junjunan kita, nabi besar kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, segenap para sahabat, kerabat, tabi'in, asbah tabi'in, hadratal mukarramin, segenap para guru hadir. Di antaranya Kang Ombi, Kang Enton, Kang Ali, Kang Usman, Kang Bukhari. Mudah-mudahan guru-guru ngaji kita senantiasa Allah panjangkan umurnya, amin. Allah berkahkan ilmunya, amin. Serta mudah-mudahan Allah lindungi fid dunia wal akhirah, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sepuh bini sepuh, tokoh masyarakat jajaran DKM Masjid Al Hikmah, Abaji Sardan, Haji Tolib, Haji Marzari, Haji Husen, Haji Astori, berikut Haji Sanja. Mudah-mudahan sepuh-sepuh kampung Bunut Yesing diberkahkan ku Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Teristimewa kepada segenap panitia dari jajaran Ikatan Remaja Masjid anu diketuaan ku Bapak Ketua Mang Ebek, ngaran asinuna saha? Ketua Irma Bapak Hermawan Susanto, pantes deh. Mudah-mudahan panitia berikut seluruh donatur yang telah menyumbangkan hartanya malam hari ini, mudah-mudahan Allah balas dengan balasan yang berlipat ganda, jazakumul ahsanal jaza, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wabil khusus seluruh jemaah nu hadir di Masjid Al Hikmah dalam acara peringatan Hari Besar Islam, Bulan Islam, tanggal 10 Muharram, Hari Asyura. Mudah-mudahan anu hadir ku barokahna Asyura, anu gering cager deui, amin. Anu salakina dengdek lempeng deui, amin. Nu bloon calakan deui, amin. Nu balangsak jadi sugih, amin. Anu loba urusan balik ka imah urusanana aya nu ngabereskeun, amin. Anu loba hutang datang ka imah hutangna aya nu mayaran, amin. Anu mitohana sengke galak, mudah-mudahan mitohana sing bageur, amin. Anu main slot mudah-mudahan sukuna bengkak, amin. Anu main slot sukuna bengkak, amin.
numain salat sukuna bengkak amin. Ya Allah ya Rabbah. Modar sia ta. Mudah-mudahan Allah jadikan diri kita sebagai ahli surganya Allah Subhanahu wa taala amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Para jamaah rahimakumullah. Lamun Gusti Allah geus mastikeun eta kapastian pasti datang. Ketika Allah sudah memutuskan, maka keputusan tersebut pasti bakal datang. Dan ketika takdir Allah geus digerakkeun, pasti takdir eta bakal datang. Moal aya satu kekuatan apapun yang bisa menolak dengan pastinya Allah, keputusan Allah dan takdirnya Allah. Sanajan jalma sugih, sanajan jalma kaya, sanajan jawara jeung sajabana, andai kata Allah geus nakdirkeun hiji perkara, eta perkara pasti bakal datang. Contoh. Lamun cak Allah gering pasti bakal, lamun cager pasti cager, cak Gusti Allah hirup pasti hirup, paeh pasti paeh, sugih pasti sugih, susah pasti susah. Ayeuna ya orang bunut leumpang gawe leumpang usaha, tapi cak Allah bagian sugih, sugih moal mang bakal lawan, bakal susah. Sanajan orang bunut pagawean hees bae 30 tahun hees pae, hudang-hudang menang gusuran, sugih moal. Nu jadi pertanyaan, mending hees bae menang gusuran apa gawe-gawe tesugih-sugih? Ternyata eta kabereh ge pamasti ti Gusti Allah. Tidak ada satu kekuatan apapun yang bisa menolak keputusan Allah, kepastian Allah dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Ketika jelema dicabut nyawa, mana ngora keneh mah nyala laki dicabut nyawana ku Gusti Allah. Sedangkan anakna keur meujeuhna aya 5. Anakna aya 5, panggedean kakareke umur 10 tahun misalkan. Anakna 5. Dicabut nyawana ku Gusti Allah. Golepak innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tinggal anak-anak ditinggalkeun maut kunu jadi kolotna. Dan anak tersebut dinamakan anak ya yatim. Maka anu termasuk kriteria yatim, hiji encan kena kana had balik, lamun budak keneh eta disebut budak ya yatim. Maka lamun deuk santunan siaran budak keneh minimal lah sedang meureun kelas hiji SMP keur kolotna. Sedang ta santunan yatim urang. Bayangkeun mang nya sakola bayareun, nya seragam can meuli, sapatu can boga, buku kudu dibeli, can tasna, encan uang daftarna, encan daftar ulangna, can SPP-na. Dan ketika mereka berharap kepada orang tua mereka dan orang tua mereka Allah cabut nyawanya dan itu adalah yatim, maka kewajiban kita sebagai tetangga nyumponan hakna yatim, kabutuhna yatim, maka yatim kurang dimuliakeun, ulah leutik hate siapapun mereka anu ngamuliakeun yatim, anu ngagungkeun yatim, anu ngaluhurkeun yatim, di akhirat cekang jeung rasul, kula jeung yatim, kula jeung ngurusan yatim bagaikan dua leungeun ieu ngarendeng jeung kang jeung rasul alhamdulillahirabbil. Maka kula yakin orang bunut mah pasti ka surga, pasti ka surga, amin ya Allah ya Rabbal. Lamun perlu samemeh orang Pasir Gadung tonggoh ka sorga, orang bunut panghelaan ka sorga amin. Samemeh orang Pengkolan ka sorga, orang bunut panghelaan ka sorga amin. Samemeh orang Pasir Jaya blok ditu ka sorga, orang dieu panghelaan ka sorga amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Begitu ka sorga masih sepi balik deui kana neraka. Mang ali sorga mang. Jakula mah husnuzon. Sakumaha bajinganana orang bunut, sakumaha bajinganana orang bunut, insyaallah sataun mah dua kali sholat, sataun mah dua kali Idul Fitri, Idul
sabajingan-bajinganan orang bunut sataun mah dua kali iluan sholat. Mang nyantunan yatim wajib, wajib mang. Andai kata batur eueuh nyantunan, datangkan ka yatim kasusahan, datangkan ka yatim tidak bisa mempertahankan kehidupan mereka, nu sararugi salembur bunut bakal dilaknat ku Gusti Allah. Andai kata yatim candahar ye, poe ayeuna yatim candahar, mereka tidak punya harta untuk bisa dijadikan beli makanan. Sedangkan dibunut sararugi, oh mulai seblak, batagor, baso, ari yatim can kaparaban. Maka mamang termasuk orang anu mendustakan agama, mamang termasuk bohong merekna agama, merekna Islam. Ternyata yatim ditatangga tilok diurusan, betul. Matak singhade yatim urusan. Ayeuna yatim diurusan, kumaha cara ngurusan yatim? Di paraban, di napkahan, di pandian, di bajuan. Berarti kumaha nu paling hebat? Mamang jadi bapana yatim. Mamang jadi bapana. Siap tante? Siap tante? Lamun emakna yatim umur 80 tahun, siap tante? Maka kafil yatim bukan sekedar bapak. Siapapun mereka, sanajan henteu nganisbat dina urusan ubuah, dina urusan kebapaan, tapi mereka pasang dada pikeun ngurusan yatim di lemur urang. Maka insya Allah orang-orang dia khususna Irma pasti bakal disenangkan ke Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ayeuna mah pan geus teu harayangan jelema anu sugih geus eueuh tenggang rasa, kadang-kadang nu sugih santunan yatim cauna doang lempang ka masjid, betul. Muludan geh muludan mang. Wayah sumbangan mah nyana mere mang muludan geh. Wayah naon sia ka dieu teh? Muludan mah aji di mere mah aji. Geus tangguan. Yeuh duit nama datang ka masjid, cai nama asup ka masjid, cauna geus ge dikirim ka masjid, ngan kadang-kadang nu sugih mah tilok lempang ka masjid. Betul. Ngariung be ngariung mang tatangga mang. Tatangga ninggal. Kadang-kadang nu sugih mah cauna doang ilung ngariung. Matak nu ka surga geh cauna doang. Iye kadang-kadang okos kitu mang. Sedengken ngabungahkeun yatim tidak memerlukan uang yang banyak. Sabab aya sedekah anu dibeli bungahna doang. Aya yatim mang, yatim. Nyana hayang jajan meuli gulali. Hargana goceng. Kabutuh yatim bukan sekedar kabeli buku lain, bungahna yatim. Ketika yatim bungah cakurang, ceng hayang naon, hayang gulali mang haji, dibelikan ku mamang tah 5.000 yatim bungahan gara-gara dibere goceng. Kabungah yatim ngiparatan karena dosa urang. Ketika yatim bahagia, mereka tertawa, mereka tersenyum, etang ngiparatan karena dosa urang. Maka belikan, berekeun sesuatu nu yatim matak bungaheun. Itu santunan yatim. Bere ka yatim, santunan yatim, urusan yatim. Aya sedekah anu diarep-arep nyawana doang. Seperti sedekah kurban. Kurban mah urang sedekah ruh. Pengorbanan ruh anu digambarkeun melalui potong hewan. Eta sedekah ruh termasuk akekah sedekah ruh. Iya mah sedekah ka bungah mang, nu dibeli ka bungah yatim termasuk nafkah ka pamajikan, nu paling bagus meuli bungah na pamajikan. Kumaha carana pamajikan bungah? Pamajikan urang seuri. Lamun pamajikan deuk leumpang, neng hayang naon? Hayang baju, yeuh. Neng hayang naon? Hayang motor, yeuh. Neng hayang naon? Hayang basuka haji, yeuh. Yeuh doang mere mande. Yeuh urang meuli ka bungah pamajikan mah. Membeli kebahagiaan istri kita, pamajikan dibeli bungahna nu matak. Lamun urang leleumpangan kaluar ka mana bae makruh, kaimah henteu babawaan. Walaupun dengan perkara yang biasa-biasa, meuli ka daharan atau di kedaton aya tukang tahu Sumedang, meuli tahu Sumedang. Di kedaton aya tukang gorengan, meuli gorengan. Di kedaton aya tukang es campur, meuli es campur, sedekah geun ka pamajikan. Aya tukang baso, belikeun baso. Aya tukang susu campur, belikeun susu campur.
Yang kita beli adalah kebahagiaan istri kita, melibungkan apa majikan, termasuk ngiparatan karena dosa-dosa orang. Alhamdulillahirobbil. Mata cekangnya Rasul, khairukum khairukum linisaikum, pang bagusna anjeun adalah anu bisa ngabungahkeun ka awewe araranjeun, termasuk ka pamajikan-pamajikan urang. Matak mulai kuari urang kabeh hade di imah, hade ka pamajikan, hade jeung tatangga, insyaallah dosa urang dikiparatan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kenapa saya berbicara demikian? Ternyata beberapa hari ayeuna henteu riwayat baheula mah kula pangajian ibu-ibu jam 8 poe Sabtu ketika laporan ka almarhum almangkulah di Cilongok jeung Abah Haji anu dipagahkeun di Kendal kitab Ukudulujen. Dipagahkeun lah kunyana teu bisa ge kula ngajikeun Ukudulujen. Saminggu, dua minggu, sabulan, dua bulan geus hatam. Laporan deui ka Abah, Bah, jahatam Ukudulujen. Cek Abah, ukudeui bae. Diajikeun deui ku kula, sataun, dua tahun, sabulan, dua bulan, hatam deui keneh mah. Laporan deui ka guru kula, Bah, jahatam ukudeui bae. Datangkeun ka opat kali Abah kaburu wafat, matak datang ka kuari, Ukudulujen ku kula teu pernah dieureunkeun. Ternyata mang, kukula dirarasakeun 90% dina rumah tangga beungeut-beungeut bermasalah kabeh. Kadang-kadang urang jeung pamajikan senantiasa loba masalah pake truk mah, teu bisa saling ngurusan mah. Dek mere yatim bae ge urang kudu distir ku pamajikan. Mamang dek mere 100.000 nu di imah ngomong, "Kak, di ka mana? Santunan yatim eta sabar duit 100.000 gede teuing ka?" Sabar bae nok, "Yeuh, goceng bae." Pamajikan ngahalangan karena hadena salaki. Dek lempang ke masjid, dek lempang ke Cilongok, dek lempang ke Kendal, dek ngaji, kak dek kemana? Dek ngaji. Lah kak dedi bae. Andai kata orang tengarti dalam rumah tangga, dalam proses, maka terjadi seperti itu. Numatak berat mang. Bisa na ibadah ketika orang ayah sangkut paut dina rumah tangga nu bagus, orang deg santunan yatim bakal bisa andai kata rumah tangga nu bagus. Nah yatim mah geus teu sampurna rumah tangga nama jaeueuh bapak, betul. Yatim mah geus eueuh bapak, maka yatim teu bisa mereka mengulang kebahagiaan karena mereka tidak ada bapak. Kumaha kang lamun yatim kuari mah geus aya bapaan, apakah orang masih keneh ayah hak pikeun santunan yatim? Misalkan yatim jeung emakna haju teu kebel emakna dilamar ku lalaki sejen, haju ieu anak yatim kuari mah boga bapa, bapa anyar ngaranna bapa teh, bapa teh tere, lamun sok mere duit, lamun tilok mere duit bapa ke. Mulai diurusan yatim ku bapak terekna, lamun indungna ditumpakan, andai kata mereka bersetubuh dengan ibunya mereka, maka anakna wajib dinafkahan. Ulah yang ngenahna doang mang, ari mana ditumpakan anakna ditendang. Kuduna kumaha ye, indungna ku urang atau diduhul dihijian, anakna geh jadi kewajiban urang dinafkahan. Maka eta geus ngalubarkeun kana kewajiban salembur kuari mah anak sanajan status yatim, tapi geus aya nu nanggung di keluargana. Anak yatim kuari mah geus aya nu nanggung. Kumaha kang lamun aya yatim ieu mah bapana lain maot, aya keneh bapana mah ngan nyana keur leumpang ka Jakarta, emakna cicing di Pasir Gadung geus tilok teleponan, ternyata cerai, maka anak tersebut tidak dinamakan yatim. Anak etamah anak biasa-biasa jeung kawajiban nafkahna lain keur urang sebagai tetanggana, tapi keur bapakna anu di Jakarta. Anak cerai, anak kawajiban bapakna. Matak teu sembarangan yatim. Kumaha kang yatimna ieu mah geus gede, aya umur 40 tahun eueuh bapaan, yatim ta lain. Aki-aki mo, bukus wisma lulu, panon geus bolor,
celi geus teu ngadenge, huntu geus ompong, hayang disebut budak ya. Blon tande. Blon. Matak yatim mah bahasana ge budak, anak yatim. Lamun janda yang harus kita santuni janda tua. Anak-anak yatim, janda-janda kol. Ulati balik ari janda janda ngor, ari yatim anu kol. Tibalik mang yatim budak kene, janda datang ka kolot, janda anu kolot, yatim anu ngora. Ulati balik ari yatim anu kolot, ari janda anu ngora. Ngarana ja ngarana ja ari jahe haneut apatis. Ngeunah tante, lamun keur batuk ngakan jahe cager tamuang. Lamun keur tiris ngakan jahe seger tante. Ja. Ja. Nu matak urang yatim mulaik urang rarasakeun, dan itu adalah salah satu ucapan Gusti Allah. Cak Gusti Allah. Lamun urang hayang nyaho siapa mereka yang mendustakan atas nama agama? Padalikal ladzi yad'u yatim. Mereka adalah orang-orang anu sok ninggalkeun yatim, noler-noler yatim, bayangkeun mah. Urang disebutna sebagai orang yang mendustakan agama, ngabohongkeun ka agama. Salat mah unggal waktu di masjid. Boh, harta mah loba, zakat unggal poe, tapi mereka noler-noler yatim. Maka mereka termasuk golongan anu mendustakan agama. Pan jelema akhir zaman mah kadang-kadang biar tekor asal kasohor. Kang kulama ye dek sedekah tapi hayang diliput ku RCTI untuk yatim dengan alasan apapun, dek sombong tah, dek riatah, tetap wajib yatim kurang diurusan. Dek diliput teu masalah, karena bukan sekedar dosa kita kepada Allah, tapi nutupan karena kabingung yatim. Itu poin pertama mah. Mamang yang diliput los urusan mamang. Percis okot sholat berjamaah, orang sholat berjamaah. Ketika orang deg sholat berjamaah, ayah kasihan, lamun kula sholat ke masjid, besing pajar sombong. Maka lebih bagus sholat keneh ke masjid jeung riya daripada ngabiasakeun sholat di imah. Mending keneh ngabiasakeun sholat di masjid, sanajan sieun jeung riya, ja sieun encan riya daripada sholat di imah. Kajian kena orang belajar berjamaah sieun jeung riya daripada sholat imam. Kajian ting batur mah ngomong terserah lah, sholat nyaho aing ge aing mitohana di jero. Mereka menganggap kita sholat karena ada mertua kita dalam masjid, eta teu masalah mang, mending sholat bae. Kajian ting diomong kos gitu, sedangkan kuari mah jelema kadang-kadang ka masjid geus teu dararaekeun. Betul. Kula nanya nu sholat subuh di dieu jeung tihang lobaan mana? Ya tiang hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh, delapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas. Tihang jero dua belas, nu kajele. Tihang jeng nu sholat subuh lebaan mana? Jeng cak-cak lebaan mana? Jeng rengit lebaan mana? Maka sing ade, ketika urang sholat berangkat ke masjid, urang sholat di mana baik, kewajiban urang sholat. Sedangkan sholat aya aturan, teu bisa lalawara urang sholat berjamaah. Anu wajib berjamaah dalam satu kampung adalah lalaki, balek, boga akal, merdeka, mukim, wajib berjamaah. Andai kata salembur eueuh anu berjamaah, satu kampung eueuh lalaki nu berjamaah, maka eta lembur bakal kakeunan ku dosa, karena hukumna status berjamaah adalah fardu kifayah. Lamun di dieu eueuh nu berjamaah mang, ari bikang mah ngabadeg. Ibu-ibu jadi itu berjamaah, jadi berjamaah. Tapi lalaki tetap salembur bakal dosa, ngan bikang muak kakenan ku dosa. Tapi andai kata ayah saurang beh berjamaah di kobong, santri doan berjamaah. Wei, cuma santri. Ayah nawan, siar diharap. Oke, okay. Imam saurang, saurang makmum. Ternyata santri mah lain orang Pasir Gadung, tetap orang Pasir Gadung bakal disiksa ku Gusti Allah. Haju kudu saha, kudu orang Pasir Gadung. Ulah ngandalkeun kana gue mukim. Kang lamun bikang sholat di masjid teu masalah. Ngan kurang bagus. Bagusna bikang di mana? Awewe mah mereka sholat dalam rumah mereka. Awewe lamun sholat
paling bagus di jero imah. Eta geh di jero imah wanita cari tempat yang paling sepi. Lamun di imah patengahan rame asup ka jero kamar. Di kamar rame keneh teangan, di imah paling sepi asup ka jero laci. Salat jero laci. Nen teangan paling sepi bika. Andai kata hayang sholat di masjid itu masalah, tapi lamun sholat jumatan wanita tidak diperkenankan iluan sholat jum'ah. Komo bikang jadi imam sholat jum'ah seperti ayat terjadi di pondok pesantren di daerah Indramayu, pimpinan Panji sang petualang eta tukang nembakan orai. Maka wanita tidak diperkenalkan untuk bisa sholat Jumat. Nganter ke masjid, ketika batur sholat salakina sholat, awalnya mah cacing bayi di motor, beres sholat Jumat, kakaraknya na sholat Johor. Tapi lamun berjamaah mamang menang mang, syaratna imamna kudu lalaki. Di dia imamna lalaki, bikang di tukang itu masalah. Katutupan ku hijab bisa dibuka akut. Ah dek sholat bayi di imah, itu wanita lebih hebat. Bahkan saminggu sekali mah mamang kudu ngosongkeun waktu sholatna di jero imah. Pamajikan jadi makmum, mamang jadi imam. Make mukena pamajikan. Oh, masya Allah mang, geus teu make calana. Pamajikan jadi makmum, mamang jadi imam. Cicing di sisieun. Begitu mamang cicing di sisieun pan sedep jasa tamang tah. Urang ngadoa ka Gusti Allah. Menta ka Gusti Allah hiji kamaslahatan anak. Naon nu kudu dibaca dina malam Asyura? Dina malam Asyura bacakeun hasbunallah wa ni'mal wakil 450. Salaki babarengan jeung pamajikan. Ngambarkeun sajadah, pake mukena. Mamang pake peci, pake sorban, pake kos kaki. Mulainya pengen tasbih, dikatuhu tasbih, dikenca tasbih, dibeuheung tasbih horeng dagang. Mulai mang minta ke Gusti Allah ye, malam keramat mang, malam syuro mang, malam syuroan malam keramat mang, minta ke Gusti Allah. Kenapa? Sebab di malam syuro ye Nabi Adam dipanggihkan jeung ibuna Siti Hawa. Di malam ye Nabi Yunus diselametkan ke Gusti Allah tina caplukan ikan nun. Di malam ye Kangjeng Nabi Musa diselametkan tina kejaran Firaun. Di malam ye diselametkan anak Kangjeng Nabi Daud tina perang jeung Jalut. Dina poe ieu diselametkeun bertemunya kembali antara Kangjeng Nabi Yusuf jeung Kangjeng Nabi Yakub. Dina malam ieu loba mukjizat nu diturunkan ku Allah ka para nabi-nabi Allah. Atuh urang wajar mang marem kuari urang ngayakeun santunan yatim bukan sekedar santunan. Yeuh aya cai. Caina cai naon? Cai urut dibacakeun shalawat tadi. Haju kumahakeun lamun salakina anu galak ieu cai inumkeun ka salaki urang. Memeh diinumkeun bacakeun Fatihah 11 kali. Syaratna salakina lamun nalika dibacakeun Fatihah salakina kudu unggeus hees. Atawa nu galakna pamajikan mang. Maka cai isukan inumkeun ka pamajikan kuari peuting pamajikan tiupkeun Fatihahna 11 kali. Syaratna bikangna kudu unggeus hees. Datang ka imah salaki nungguan pamajikanan hees, pamajikan nungguan salakina. Datang ka subuh anu ieu malam ieu malam keramat mang. Urang coba jeung pamajikan salat di imah. Salat naon Kang? Atau salat sunat mutlak geudeung peuting ngambarkeun sajadah, ngadoa ka Gusti Allah. Ulah-ulah keur salat tahajud ieu, bersyukur ka Gusti Allah. Syukuran ka Gusti Allah hudang hees merasakan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Mamang hudang hees nyeuleuh pamajikan aya keneh, pamajikan hudang hees nyeuleuh salaki aya keneh. Mereka bangun dan mereka melihat suami mereka masih ada, istri mereka masih ada. Jeuleukeun mang pamajikan urang, ya Allah ieu pamajikan urang jak keur ngoramah geulis jasa ya Allah. Bah kuari mah ya Allah teu jelas. Gusti ieu pamajikan jakeur ngoramah cangkengna leutik ya Allah. Okos biola Spanyol. Awak sedeng cangkeng leutik, birit sedeng. Oh, kuari mah tiluhur ka handap, kos kulkas dua pintu ya Allah.
tingali sukuna kurang gusti sukuna cager kene, leungeuna normal kene, panon pamajikan masih kena bisa ngicep. Alhamdulillahilladzi ahyana badama amatana wa ilahin nusyur. Tengah peting urang hudang bersyukur di malam Asyura, ganjaranana dilipat gandakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Wakila 100 kali lipatan tinimang urang zikir ibadah dibanding dengan hari-hari biasa, saking istimewana poe Asyura. Maka urang di poe Asyura mulai urang di hari malam Asyura urang mulai sanajan ieu sunnah, sunnahna hadis dhaif, tapi dipakai fadailul a'mal, maka diperkenankan dan dipersilahkan. Hiji, kedeng peting mandi, geus mandi siwak. Naon siwak? Siwak mah gosok huntu, tapi biasanya make kayu arok. Siwakan make kayu arok mang kayu nu sajengkal teh tamang ta. Kayu nu sajengkal nu kos kumaha karah. Pohon ka bawa. Iye kos kieu ta. Iye kayu arok ngaranna mah. Iye lamun andai kata hayang capek tang anak, cai wudhu bapakna setiap poe Jumat diusapkeun kana huntuna. Dioles-oles kana huntuna mah. Lamun aya tatangga anu sakarat geus 3 jam encan keneh ninggal, cokot cai wudhuna oles-oles ka bibirna. Menta ka Gusti Allah sing hampang dina sakaratul mautna. Dioleskeun mah sakali, 2 kali, 3 kali. Lamun saja masih keneh can maut, tojos-tojos, insya Allah pak dioles-oles mang, dioleskeun iya kayu arok mang. Sanggeus namani urang bersiwak mang, deuk make kayu arok mangga, deuk make kain mangga teu masalah, siwakan mah make kieu yeuh teu naon mang. Ulah-ulah kitu urang deuk salat Jumatan, susur teu kabawa, sarung hook aya sarung tatangga nyeum euy teu masalah, asal nyana rido. Aya hordeng, make hordeng. Karena karpet we geus gesek-gesek teu masalah, Mang. Isukan batur sujud bau jig. Urang ieu siwak, Mang, bersiwak. Sanggeusna bersiwak. Sanajan ieu masyhur hadis siwak di dusejen, tapi ketika dipake di malam Asyura jadi dhaif. Tapi cek dina kitab Tanwil Ghafilin dipersilahkan untuk kesempurnaan amal, teu masalah. Sanggeusna urang siwak mandi, haju urang ngalacai wudu, haju urang make celak mata, urang celak mata mang dibersihan pareng urang set celak mata. Beres celak mata make baju nu bagus. Baju nu bagus, tidak perlu mahal. Nu penting bagus. Teu kudu mahal. Komok kuari mah ngabadeg mang di pasar gaget. 10.000 tilu. Sekali pake soek 8. Geus teu masalah. Pakai bae urang nu bagus mang, nu rapi, nu bersih. Jeuleu mangebek. Oh, luhur putih, handap putih. Kedeng ge dipocong. Tingbati, bismillah. Ye, urang mulai rapi. Pakai baju nu kumaha? Silahkan. Make kaos mangga, make kemeja oke, make baju putih luar biasa dengan pakaian apapun. Itu tidak mencerminkan hati. Deuk make naon bae ge, nu penting urang bersih jeung bagus cak urang. Geus make pakaian bagus, saeutik kamuliaan teu diukur ku sorban. Kemuliaan yang Allah berikan tidak diukur dengan peci putih. Kemuliaan yang Allah berikan tidak diukur dengan jubah yang putih. Kemuliaan mah lain minantu abuya mah. Mulia mah lain anak kiai kang. Buat siapapun, buat siapapun. Orang bunut, orang pesir gadung, sanajan lain anak kiai, lain turunan abuya, teu pernah make jubah, teu pernah make sorban, teu pernah make paci putih, teu pernah make kokoh. Hatena bersih ka Gusti Allah. Teu pernah hewa kasasaha. Teu pernah hasud, asal deuk marah ditahan. Asal deuk ngomongkeun batur ditahan. Ibadah tilok tinggaleun. Subuh ka masjid bae. Bahkan lamun perlu memeh salatnya geus salat. Leumpang ka masjid datang jam 5:30 geus datang. Batur sebaralik kira datang. Asup ke masjid, nyana sholat, rajin. Kata tangga tilok urusan, tilok godom, teu hasud, teu suuzon. Santai bae, slow bae.
RT tilok diomongkan, lurah mual diomongkan, presiden mual diomongkan, bupati mual diomongkan, ngurusan maneh mah nyanana wae jeung Gusti Allah. Nyenangkeun awak jeung Gusti Allah, nyenangkeun hate jeung Gusti Allah. Sanajan teu pernah make jubah, sanajan lain anak kiai, sanajan lain anak abuya, sanajan lain sasaha, Allah pasti bakal muliakan, amin. Ya Allah ya Rabbal. Sanajan kajeuleuna kos Mang Ebek, ulah pajar Mang Ebek moal ka surga. Sahanunya Mang Ebek ka surga panghelaan. Oh, Mang Ebek sorangan di surga. Batur can arasupnya nang di surga. Sahanunya Mang teu nyaho urang RT sanu anyaho ka surga, mereka duluan masuk surga. RW pun duluan masuk surga, siapa tahu mereka yang masuk surga duluan. Teu meunang suuzon. Mentang-mentang turunan bagus anak abuya, mereka pasti masuk surga. Cak kula misalkan, yeh kula nu bakal ka surga mah. Yeh kula mah anak abuya. Minantu abuya macam-macam dilanat sia, teu meunang kitu mah. Naon sababna? Allah memberikan klasifikasi untuk kebahagiaan adalah dengan takwa ke Allah Subhanahu wa taala. Yang Allah muliakan orang yang paling bertakwa, siapapun mereka, ulah letik hate. Ulah letik hate, Allah teu nyeuleu jelema ku harta. Allah teu nyeuleu jelema ku materi. Allah teu nyeuleu jelema ku turunan. Sanajan orang bunut lain sasaha, teu bogana naon. Andai kata amal jeung akhlak sampurna pasti bakal dimuliakeun ku Gusti Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal amin. Maka para jamaah rahimakumullah, make baju nu bagus. Sanajan teu kudu make jubah. Sanges kitu geus salat make baju nu bagus, isukan mulai urang sedekah mah. Ka saha sedekahna Kang? Ka yatim hebat. Ka keluarga luar biasa. Mulai pamajikan isukan ajak leuleumpangan. Neng, aya naon? Isukan Asyura. Haju urang dahar jil di luar jengkula. Ka mana ka? Urang ngakan baso. Baso naon ka? Baso bom. Beres ngakan baso hancur biak di bom. Ayo urang leumpang. Ayo urang leumpang neng, urang leumpangan. Pamajikan ajakan leumpangan mah. Ajakan ka naon ka komo diputer. Naik ka luhur mah ngincir angin mah. Rag-rag di luhur mah. Ye, pamajikan ajakan leumpangan. Bahagiakan mereka anak urang isukan neng, ceng, isukan dahar jeung abah di luar. Kali-kali pamajikan ajakan di pecel lele mah. Tah ditiku mantap pecel lele Mas Tarno. Ya ajakan pamajikan, bahagiakan mereka, dan ketika mereka bahagia di hari Asyura, sanajan urang eueuh yatim di lemur urang, cukup pikeun nutupan kamulyaan poe Asyura. Masya Allah. Sanggeusna urang dandan, sanggeusna urang bersiwak, urang wudu, ngalacai wudu, salat dan sebagainya, ngamulyakeun poe Asyura. Yang paling hebat ngamulyakeun poe Asyura salian ti sedekah adalah dengan taklim, dengan pengajian. Isukan diusahakeun urang nyepeng Quran, ningali Quran, maca Quran. Di poe Asyura isukan Quran ceklan ku urang. Ceklan ku urang bukakeun. Haju baca ku urang. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin shadaqallah. Geus masalah. Walau ayatan sanajan saayat. Naon niatna? Niat kaula maca Quran demi ngagungkeun poe nu diagungkeun ku Gusti, poe Asyura, dimulyakeun ku Gusti Allah. Ditambah isukan puasa, memang puasa Asyura. Kang, tadi pohon teu puasa, isukan bae jeung poe 11 teu masalah. Nu penting mah ulah 10 doang. Isukan puasa engke rebona puasa. Lah Kang, rebo teu kaur. Tadi teu kaur, kaurna salasa doang isukan. Puasa sapoe meunang tah henteu. Ulama aya nu nyebutkeun meunang-meunang bae puasa di poe salasa doang. Asyura doang. Sanajan cekang nyu Rasul, andai kata tahun hareup kapanggih, kula pasti bakal puasa jeung taswana. Isukan puasa kumaha? Puasa bae isukan. Rebona kumaha geudeung bae? Mulai urang sampurakeun kabungah di bulan Asyura. Urang santunan yatim, urang mandi, urang salat, menghargai sesama, ngahormat ka sesama bae. Maka Mang Ebek jeung sabalad-balad di poe Asyura nyana salametan yatim anu tadi sore geus disedekahan. Aya 34 santunan yatim alhamdulillahirabbil alamin. Yatim beres disantunan ku Mang Ebek, beres diurusan. Haju Mang Ebek aya ikrar
bahwa nyana osok maca solawat. Solawatna nu tadi dibaca cek Mang Ebek Kang, kulah hayang sedekah atas nama solawat. Maka poe ieu Mang Ebek jeung nusok maca solawat diniatan sedekah maca solawat anu pahalana pikeun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain keur sugih, lain keur gagah, hampura beusing di lembur Pasir Gadung aya nu maca solawat sallallahu ala Muhammad. Eta lain keur pesugihan, lain keur gagah-gagahan, tapi keur ngadoakeun orang dieu kumaha carana meunang ridho ti Allah Subhanahu wa taala. Numatak Mang Ebek tadi salametan, Kang, meunang teu kula nitip niat? Niat naon Mang Ebek? Kula bari sedekah ka yatim, hate niat bari sedekah maca shalawat kaula. Bagus cak kula. Shalawatna di sodakohan. Numatak mudah-mudahan sodakoh para donatur sing diterima ku Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para jamaah rahimakumullah, terakhir bisi isukan kapanggih jeung yatim, diusap sirahna yatim tapi teu make deudeuh dina hatena. Percis kos urang sasalaman ka guru tapi teu takzim ka guru, moal menang pahala. Haju kumaha carana? Eta mah simbol ti Kangjeng Rasul ngusap rambut yatim teh simbolnya ah. Diusap bagus mah, tapi mun eueuh nya ah naon hartina? Pamajikan. Mamang sok ngusapan buku pamajikan ti lo. Eta tanda naon mang? Tandanya urang pamajikan diusapan sabab boga kahay kahayang, urang diusapan yatim bukan sekedar mengusap rambut mereka sesuai dengan yang dijanjikan baginda Rasul, tapi setiap usapan yang dengan kasih sayang kita kepada yatim eta nu bakal dipake tetegenan ku Kanjeng Rasul, usapan kita kepada rambutnya yatim anu make kanyaan. Oko sesalaman ka guru mang, pengajian rame ribuan misalkan ka guru urang di Abbas Ad almarhum ataupun di Cilongok di guru urang, urang teu bisa sesalaman tapi takzim. Kulama mung sesalaman beusing guru capeun, maka henteu na sesalaman ka guru termasuk takzim. Leuwih hebat tinimang sesalaman guru datangkeun ka potong leuna. Bayangkeun mang sesalaman 1 2 3 4 5 gerep 10 kali blutak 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 blutak. Beuh guru beres pangajar atuh nyengkleh leuna. Urang takzim ka guru, hampura hayang nama hayang kebe kedeng lamun kaur neuk sasalaman. Pinuh mah moalah kula. Nyana henteu sasalaman lain kulantar henteu takzim. Ketika nembongkeun leungeun ka guru ngasongkeun musofaha deuk nembongkeun takzim, begitu juga ka yatim. Ketika ngusap rambut yatim eta deuk nembongkeun kasih sayang kepada yatim. Matak nyepengan rambut yatim ulah nungguan 10 Muharram, jadikan bagi orang bunut Muharram-Muharram di bulan-bulan selanjutnya, di bulan Rayagung santunan yatim, di bulan Muharram santunan yatim, di bulan Sapar santunan yatim, bulan Maulid pun santunan yatim. Teu perlu make acara, teu perlu make panggung, teu penting aya yatim di jalan, yeuh ceng keur sia. Aya yatim di jalan, yeuh keur maneh. Aya yatim keur sakola, ceng geus jajan tancan. Encan mah haji, yeuh dibere, masyaallah mah. Luar biasa. Aya yatim candahar, ceng geus sadar tancan. Encan mah haji, tuh dahar ka Padang. Puh jauh amat mah haji. Ceng hayang naon ceng? Mah haji kulah yang sakola. Haju, bekalna. Sabar bekal ceng, goceng. Yeuh, masyaallah mah. Jadikan santunan yatim setiap hembusan napas kita, dimanapun kaki dipijak, dimanapun mata berkedip, dimanapun jantung berdetak, dimanapun darah masih berdesir, disitulah yatim senantiasa kita kasih sayangi, senantiasa kita muliakan. Mudah-mudahan urang kabehan dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu taala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajmain, amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma bi hurmatil yatim wa bi maziyati yatim wa bi karamati yatim wa bi fadilatil yatim antik riqobana ya Allah wa riqobah hadihil jamaah minan nar, antik riqobana ya Allah wa riqobah jamil hadirin minan nar. Allahumma bi mu'jizatil Allahumma bi mu'jizatil nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati jami awliya husan bi karamat susan bi karamati syamdil qadil jailani bi barakati jami'i masyayikhina husan barakati jami'i masyayikhina
Husan berkati Abbas An Benggolan, Husan berkati Jami Masyaikhina, Husan berkati Abu Yamuhidin Kosambi, Husan berkati Abu Yadahlan Tanjakan, Husan berkati Abu Haji Soleh Picung, Husan berkati Abu Yadimiyati Cilongok, Husan berkati Abu Arsyad Cilongok, Husan berkati Abu Musa Panameng, Husan berkati Abu Musa Kedung Dalem, Husan berkati Abu Yadimiyati Cadasari, Husan berkati Abu Abu Bustami Cisandri, Husan berkati Abu Sanja Kadukawang, Husan berkati Abu Ahmad Maribaya, Husan berkati Abu Rasam Caringin, Husan berkati Abu Yusuf Caringin, Husan berkati Abu Uci Turtusi, hasil makosi dan Nabil Khair, hasil makosi dan Nabalik Morodan Nabil Khair, hasil makosi dana wabalik Morodana, Umurodal Hadirin Nabil Khair, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, subhanallahi innaka antat tawwabur rahim, wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wallahul muwaffiq, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.